boga sepeda teh karege kamari ditambal kempes ayeuna jokna coplok kieu ya cima teh meureun anyar apa sekeng teh kampung aing masih ngukul di beneran wae poe Jeng Ijeng Naon mak? Ke dia heula. Ih, mah ganggu wae. Can ge beres. Ke geudeung heula. Hayu wae. Aduh. Asa bau kieu mak? Heueuh nya. Bau naon sih? Mak ieu mah bau. Can mandi nya. Tuh. Cuk saha bau? Tapi asa bau ti kotok di sangwan ieu teh euy. Ah, bener ieu mah can mandi mak. Ah. Iya mah, mana itu gosok gigi. Ke warung pamelikan mau obat. Meli sirah ya, nukat puyeng kil. Meli obat apa meli obat? Kasbon. Siapa? Sangke mangkat, gus nanya wae, ah. Gus jambaraha iya mah. Lain gara sholat itu, i. Jam kulit kurang tulang. Rek bulu bisi nguriang. Geus mah tayamum we. Terus lamun tayamum kumaha kitu? Make pasir wuduna. Oh, kitu. Nya geus ari bisa mah atuh. Nya geus ah, rek malakeun mali obat. Mandina dia. Ah, mah mah cereh pisan. Ka warung teh. Eta kunaha beun mah? Apan keur tayamum? Tayamum naon ari mah? Apan tadi cek mana cenah? Bisa make pasir. Iya mah tayamum make gula pasir. Wah, aing mah ampun, kan gitu oge atuh sia teh mah. Dasar kalengkong buan.